Hiji Korinta pasal 2. Simkuring basa datang nerangkeun maksad Allah ka dulur-dulur henteu nganggit-nganggit basa jeung teu make nu luhur-luhur. Da maksudna oge lain rek ngayakeun panalungtikan estu ngan sejak ngenalkeun Isa Almasih anu pupus digantung dina salib. Sajroning kitu ayana diaranjeun ge simkuring teh nya hengker. Nya asa gempur, nya ngarasa sieun. Basa jeung carana simkuring ngawawarkeun ge jauh ti mata kapincut, tapi nya kitu, da simkuring mah ngan sumerah kana pituduh jeung kakawasaan Ruh Allah bae. Nuku simkuring dipalar mah nya eta supaya dulur-dulur percaya teh ulah ku karana kapinteran manusia, tapi ku karana kakawasaan Allah. Tapi kakalangan luhur mah nuku simkuring diwawarkeun teh memang ilmu kapinteran. Ngan lain kapinteran asal ti ieu dunya atawa ti para pamimpin dunya anu bakal dimusnahkeun tea. Tapi anu diwawarkeun ku simkuring mah ilmu hikmah Allah anu gaib jeung rahasia. Anu kumantena disayagikeun ti samemeh alam dunya dijadikeun nyaeta pikeun kamulyaan urang. Para pamimpin mah teu nyarahoeun kana ieu hal teh. Mun nya nyarahoeun ge tangtu moal nepi ka nyalibkeun rajaning kamulyaan. Tapi ku kitab oge geus diserat anu can kungsi katenjo ku panon, can kungsi kadenge ku ceuli, can kagerentes ku ati, kabeh ku Allah geus disayagikeun pikeun jalma anu ajrih asih kamantena. Eta rahasia Allah, ka urang mah geus ditembrakeun ku Ruh Allah. Sabab pikeun ruh mah teu aya hal anu buni sanajan ayana dina manah Allah. Saha pijalmaeunana anu terang kana eusi hate? Iwal ti roh jelemana anu ngancik dina dirina. Kana eusi manah Allah oge moal aya nu terang, iwal ti ruh Allah kumanten. Ari ruh anu katampa ku urang teh lain asal ti dunya ieu, tapi asal ti Allah nyalira. Nepi ka urang ngarasa nya-nya kana sih kurniana anu sakitu murah asihna. Perkara ieu ku simkuring dicaturkeunana lain ku akal pikiran sorangan, tapi nurutkeun pituduh Ruh Allah. Sabab anu dicaritakeun ku simkuring teh hal-hal rohani pikeun anu geus mareunang ruh. Jalma-jalma duniawi mah teu milu nampak hal-hal anu asalna ti Ruh Allah. Sabab najan narima ge teguna sarta moal kapaham lantaran teu asup kana akalna. Sabab ari anu asal ti ruh mah ditimbang-timbangna oge kudu kalawan pituduh ruh. Jalma anu hirup dina karohanian mah neuleuman saniskara. Sabalikna dirina sorangan mah moal kateuleuman ku batur. Sabab saha anu bisa neuleuman manah pangeran nepi ka bisa mere nasehat kamantena? Tapi ari urang mah geus kaserepan panggalih Almasih